Indonesia teh negara kapulauan panggedena di dunya. Negara ieu miboga ribuan pulau, di antarana Pulau Jawa, Sumatera, Sulawesi, Kalimantan, Papua jeung Bali. Ibu kotana nyaeta Nusantara, sedangkan Jakarta masih dipake pikeun pusat pamarentahan ayeuna. Indonesia boga rupa-rupa suku bangsa, budaya, basa, jeung agama, tapi tetep ngahiji dina semboyan Bhinneka Tunggal Ika.